Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lupina sebagai kasarna mah sutradara. Kasarna sutradara. Tapi kami di lulus-lulusan limanya anu ngiring latihan barudak tapi ngarahkeun latihan. Di ngaping banyak. Ngaping. Dina naskah anu ayeuna ditangka ku Akang eta naskah naon Kang? Naskah ti Kang Nano S. Judulna Di Ruang Tunggu. Sa- Paling pami konsep mah nya biasa wae gitu ya. Emang latar tempatnya hanya di ruang tunggu gitu. Di ruang tunggu hiji rumah sakit. Ada pon dinamika anu aya di ruang tunggu eta nya. Aya dina naskah paling memang konsepnya disilongserkeun gitu. Ini Longse. Oh. Pinten-pinten di Akang Oh. melatih pada aing. Aya tuh hal anu paling menarik di negara pan ayeuna. Dina penutupan. Ya, Dina penutupan paling simkuring pribadi aya newak hiji naon ya hiji meureun disebat amanat bisa jadi pentanya da tiap karya pasti mibanda hiji amanat anu kusim kuring kapesek dina ieu naskah meskipun mungkin wae beda-beda gitu anu kapendak kusim kuring Kang Nano dina naskah ieu hoyong ngadugikeun yen pentingna jelema nyarita teh anu ngadengikeun gitu. Aya nu ngadengikeun. Contohna kan diwakilan ku tokoh si kolot atanapi Pak Ibro anu teu ranca jengkol gitu. Kumaha manehna datang ke rumah sakit nungguan salila-lila tapi ternyata pada dina tungtungna mah manehna teu butuh dipariksa. Da masalah anu datang ke rumah sakit cantang teu sarua kabeh gering fisik gitu. Aya oge meureun lompatna kana fisik tapi awalna nya tina nya simpelna mah butuh didengekeun gitu jelema ayeuna teh. Ayeuna kurang jelema nu daek ngadengekeun batur. Dimulai di kawitan proses di simkuring ka pancenannya nampi pancen janten ngaping barudak mungkin kirang langkung tina kapa pancenan dogikeun ka main kirang langkung 3 minggu ilustrasi. Mulun pami ku Stanislavski mungkin diledek. Nah 3 minggu main gitu mas bisa main. Pami main simkuring mah nya optimis wae gitu nya bareng rek hideung jadina engke kumaha nya penting barudak puas gitu ya. Penting barudak puas main bisa katutupan minimal barudak puas lah. Anapun apresiator bakal menten kumaha nya apresiator urusan lain. Simkuring ngoyong cekap ku barudak puas oge eta tos naon tos nyugemakeun lah kamu simkuring pribadi. Anu tos dihasilkan karena panggung gitu ya. Anu menarik mungkin rada aya bocoran kamari pentenya seueur nu ngadangu emang ieu naskah rada disemilongserkeun gitu semilongser maka ulah kaget gitu tapi ulah reuas nalika dina adegan mimiti mungkin dina adegan anu mimiti oge alok sudah bisa terlibat dina pengadegan dina total adegan. artinya interaksi lah ya. Nah, interaktif. Ya, jadi prosesnya interaktif. Ya. Antara Aktor, nayaga, ataupun dengan apresiator sendiri. Doa meureun ti simkuring mah asa tengkendat-kendat gitu nya. Ngadoa lamun nya sahanu teu hayang gitu, sahanu teu hoyong nya teater Pamas nyalira anu ngadidik simkuring dina teater. Nya kahoyong ageng, doa mah pangharepan nya mugia
teater Pamas tiasa langkung nanjeur, minimal nanjeur, maksimal nanya tiasa janten role model kanggo naon ya disebutna sanes bengkel-bengkel teater. Kanggo komunitas-komunitas teater nu aya di Jawa Barat khususna dina basa Sunda anu fokus dina nggelarkeun naskah-naskah basa Sunda. Nah, sugan tiasa janten role model. Mohon siap. Siap ya. Amin hatur nuhun. Amin. Mohon banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.